Weh, kang, di mana maneh? Geus di bidan goblok. Geus naon ti bidan pan maneh satu randa ke? Nya geus di KB atuh sia. Heuh kan maneh saranda. Eh, ari sia geus di KB mah jadi nu aya rek ngasaan ka aing teh moal reuneuh goblok. Oh, aing ngasaan ke. Deui anjing mun maneh mah leuleus. Anjing goblok. Anjing si bule anu mah edan geus jadi jelema sukses mah le euy. Ya, oh, udah jadi jelema sangsara mah ripuh anjing. Minum-minum heula, minum heula le. Ieu aing boga opieun tah lapis sok tah. Mana Minum heula. edan anjing. Minum heula le sok ngopi heula we, tenang tenang le. Oke, diinum ieu mah lah. Le, Naon? cik atuh aing rek minjem duit 100. Saha maneh aing teu wau Anjing si goblok. Kasabak anjing. Wis anjing ya kembar siem goblok euy. Cepe gocap, cepe gocap. Tuh, cek aing ge sarua edanna. Cepe gocap. Beungeut maneh mah glowing ke euy. Glowing kan cek aing ge make cimani aing. Tah, geus cimani aing maneh ku cai naon? Cek ih, Goblok ku ciki. cek ih. Palingan beungeut harumeuh wae bagong. Cek ih kuda anjing. Anjing goblok. Eh, goblok anjing. Ke Naon? aing maneh pernah kursus bahasa Inggris kan? Ya pernah tuh goblok geus ya. Anjing. Urang rek nanya ya ke Nanya naon goblok? ari bahasa Inggrisna milkshake naon? Anjing babari milkshake teh le susu dikocok goblok. Nah, susu dikocok ke. Nah ari sia ngaranna ge milkshake, milkshake teh susu dikocok. Ai da cek urang mah susu mah lain dikocok. Eh terus di kumaha goblok? Dirames anjing. Anjing pada caritana goblok gitu eta mah. Goblok anjing. Ke Naon? Rujit anjing Malaysia bobogohan eta jeung kabogo maneh kota silih tangkup, silih rangkul, silih cium anjing. Eh ari sia da hirup urang mah boga prinsip goblok. Naon prinsipna gitu? Aing mah tidak bisa hidup tanpa cinta. Anjing, nah beda jeung prinsip aing euy. Aing maneh na kumaha kitu? Aing ge boga prinsip atuh ke. Heuh naon goblok? Tidak bisa hidup tanpa bernapas, goblok. Oh bener bener. Ah, anjing cilat. Ke aya maneh kunaon gutak kitek wae anjing. Eh cicing, momok aing teh keur megar. Momok rek megar. Kos orai wae sia teh. Eh Aisyah, momok aing teh rek ngora deui pan goblok, rek megar tuh ganti kulit. Aduh, kok urang hayang ke boga awewe nu sok megar momokna ke jadi momok teh ngora wae merenya. Eh, kawin jeung anak anjing. Ngorong we goblok sia teh. Sorry anjing ah. Rujit. Aing rek nanya ye. Naon anjing Aisyah. Eta maneh kumaha PDKT jeung si Duda teh goblok? Gagal goblok. Gagal kumaha? Aing gagal muka hatena le. Aduh, deudeuh teuing. Sing sabar ke maneh teh ke. Ke heula le. Heula naon? Sanajan aing gagal muka hatena, tapi aing pernah ngasaan jero cangcut. Yes, yes. Aing gelo anjing. Wis, ke kebenaran euy. Anjing ieu jelema ieu datang we naon atuh sia. Lain kumaha maneh PDKT jeung Duda teh ke? Ah anjing le gagal le. Gagal kumaha? Heueuh le gagal aing teh muka hatena. Aduh, karunya teuing sing sabar we atuh ke maneh teh. Tapi le ke heula sia teh goblok. Tapi kunaon? Sanajan aing gagal muka hatena, tapi aing teh gagal muka jero jero naon anjing. Anjing gagal perangasaan goblok. Hah? Tapi aing kela poho deui euy. Kela le tapi sanajan urang gagal muka hatena tapi urang pernah ngasaan jeroan cangcutna. Tapi urang pernah ngasaan jeroan cangcut. Di dia. Lah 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 le, ka dieu lah geura. Eh, anjing le. Aing teh ngalamar ka tempat gawe maneh anjing aing ditarima sia le. Waduh, alhamdulillah atuh ku aing kitu mah. Tapi ke heula le, ari eta teh gajihna sabaraha le? Gajina teh ke sabulan 4 juta. Anjing gede euy. Tuluy gaji kesehatan satahun teh 80 juta. Anjing. Tuluy jaminan kematian teh 150 juta ke. Anjing. Heeh. Tah eta teh ke keur zaman urang rek minjem duit ke Bank Emok. Goblok anjing si anjing. Anjing anjing. Le le le, aduh le, aing teh rek nanya heuh le. Nanya naon? Aing teh geus 2 poe heuh le. Momok aing teh kekerenyudan wae jeung ngahiung wae kunaon heule. Oh, eta teh ke aya kanjut nu ngomongkeun ke euy. Anjing, kanjut saha nu ngomongkeun momok aing? Nya teu apa tuh, da kanjut aing mah leuleus wae. Hayang serius. Eh, asli. Ke Naon le? Aya mana geus jadi randa deui? Geus. Wah, kebenaran ke geus kawin jeung aing atuh ke. Nari sia rek mere naon goblok? Mun maneh kawin jeung aing, ku aing pangmelikeun apartemen, pangmelikeun mobil, dibere duit gepokan ke euy. Lah, sia teh tong sok ngomong manis lah. Nah, ke Aing teh boga penyakit lambung anjing sok mual. Anjing. Goblok sih anjing. Eh, ke Naon sia ngaganggu wae. Lain ke aing teh rek tanyakeun kepastian ye. Pastian naon botak? Mana jadi mah kawin jeung aing teh? Hayu le. Tapi naon can boga duit? Lain le. Naon atuh? Tapi momok aing teh tanokan. Waduh, anjing kepala aing baru wah, seri anjing. Goblok. Salah anjing.